arafaha faqad arafa nafsah. Man arafaha faqad arafa nafsah wa man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Wa in dzalika yashmul abdu mabadi'a rawaihil ma'na al-matwi tahta qouli sallallahu alaihi wasallam annallaha khalaqa adam ala suratihi. Man arrafaha jelema nu nyaho kana rahasia alamul amri, rahasia hate, alamul amri deh jeung alamul khalqi tartib ibarat software jeung ieu naon ngaranna teh tampilan, ibarat syuting jeung tampilan layar, ibarat dalang jeung wayang, cerita wayang. Jadi anu ayana pikiran dalang, leungeun dalang, gerakan wayang, tertib. Jadi memang si dalang bergerak, mikir heula da yang si wayang. Nah, gerak leungeun dalang karek aya gerak wayang, cerita wayang. Itu tertibana. Alamul amri itu alamul malakut. Ya, alamul malakut. Nah, alam termasuk alam dia alam ruh, alam arwah. Alam arwah. Termasuk hati urang ti alamul amri teh. Jadi kabeh ti alamul amri. Tapi si kurang ieu alamul khalqi. Jadi memeh urang ayeuna bener-bener init ka pajada teh, memehna aya cerita hayang ka pajada. Aya cerita boga niat ka pajada. Aya cerita ngalamun ka pajada. Kitu. Aya cerita kitu heula karek init ka pajada. Aya cerita heula eta. Ini tah ka pajada nama alamul khalqi, alamul mulku, cerita-cerita di balik itu nama alamul amri gitu. Amri. Jadi tong sibuk ayeuna orang berhubungan dengan alamul khalqi dan tidak ada kekuatan apapun. Maka sibuk saja orang di alamul amri, itu disebut ahli batin. Ahli batin itu tidak sibuk di alamul khalqi tapi sibuknya di alamul amri gitu. Alam malakut. Wali-wali itu senantiasa pandangannya ke alam malakut, nggak mau melihat alam mulki. Kenapa? Karena alam mulki itu nggak ada gunanya di dunia. Naonan nih cerita mah, kumaha ketok, kumaha aya di gedung DPR kok polisi itu tidak bisa apa-apa, kumaha tercantum di undang-undang, dan itu perbuatan di mana? Di gedung DPR. Jadi katakan sibuknya orang pinter mah kumaha ngerubah undang lain sibuk ngelawan polisi di jalan, lawan buk-buk jeung polisi lain, tapi sibuk ngarobah undang kumaha supaya sesuai jeung aya. Lain sibuk buk-buk jeung polisi, da polisi mah kudu sakadar pelaksana. Gitu. Emang lu sibuk ngarobah ayeuna kelakuanan, teu kudu sibuk dirinya, sibuk tidak ngerobah berpikir, ngerobah ilmu, ngerobah tatanan hayang kahayang, tatanan niat itu. Tatanan ayeuna ngarobah kahayang, cita-cita, pandangan, dedengean dirobah terus supaya engke pikiranna robah kahayangna robah. Kayak geus kahayang robah karek otomatis sikapna ge berubah. Sabab sikap itu diawali dengan itu kahayang. Kahayang diawali dengan pengetahuan. Taman aropa nafsah jelema nu nyaho kana cerita eta, pakon aropa robah nyaho saha pangeranna saha? Saha pangeranna saha? Nu mana pangeran teh? Aduh. Geus menyentuh ya gitu. Geus menyentuh. Oh iya pangeran teh. Urang pahamnya jelema nu mazdub menyebut mapil jubah ilallah. Ma pil jubah ilallah. Tak ayeuna subah kecuali Allah ka harti heuh. Saya tak man aropa nafsah aropa robah. Muhammad Abu Yazid
eh itu sah saya biasa sendiri gitu. Man ro'ani ya, ana naon anak maknal wujudi aslan wa par'an. Ana maknal wujudi aslan wa par'an. Aslina wujud itu saya. Baik secara terperinci atau secara itu kan ini semati kita mengerti ana maknal wujud aslan wa par'an. Mana? Yaitu man ro'ani pasajid li bahai. Orang yang melihatku maka bersujudlah karena keagunganku. Ya bisa sendiri ngomong gitu. Lain Kiai Pajada lain. Kiai Pajada waduh diduruk punya. Wiyaji dia ngomong. Ustaz Sadili ngomong gitu. Ya. Anal qalam. Aku lahul mahfud tuh aku. Qalamullah tuh aku. Ya, ini ngerti karena malam. Tapi itu lain ilmu main-main, ilmu sungguhan. Jadi ilmu seperti itu bukan ilmu main-main, bukan ilmu hayalan, bukan ilmu dalang, bukan ilmu, tapi ini ilmu sungguhan. Ya ilmu seperti itu asli seperti itu. Yang didapatnya itu dari hasil riyadhah dengan sungguhan. Meninggalkan selain Allah dengan sungguhan. Pertama meninggalkan dunia, pertama itu. Meninggalkan dunia. Selanjutnya meninggalkan dirinya. Selanjutnya meninggalkan keinginannya. Ya, ujung-ujungnya selain Allah semua hilang. Nah, gitu tinggalkan. Jadi waro asli itu adalah yang menjauh dari selain Allah. Itu sungguhan. Dia wakil itu kalau diseriusin ke sana caranya. Seperti itu. Tapi dengan rada loba duit. Aduh, kacau duit caranya. Allah Akbar. Wa ingda dzalik ketika itu yasummu al abdu mabadi arwaihil mana maka seorang hamba itu akan mulai ngame mencicipi rawaihil mana ambe makna al matwi tataquli sallallahu yang tersimpan di bawah firman sabda Rasul innallaha khalaqa adam ala suratihi. Allah itu ya ngadamal Nabi Adam teh sesuai jeung bentukna Nabi Adam. Bentukna Gusti Allah gitu. Nah, itu. Nah, dia mana tadinya mana tadi alamul amri alamul mul seperti itu gitu. Rahasia Allah seperti itu. Tapi lain paham karek ngame gitu. Lain paham serius tapi ngame. Oh, itu maksudnya innallah khalaqa Adam ala surah. Masalahnya Adam tuh yang mana? Yang Kang Ipal. Kang Ipal itu kan yang mana? Itu bukan Kang Ipal tuh jeli itu mah. Itu jeli itu irung. Nah, gitu ya. Nah, Kang Ipal mana Kang Ipal? Nah, itu mah kumis tipis. Mana Kang Ipal mana? Itu dagingnya tuh daging. Terus dijelaskan aja deh, Kang Ipal sarua we jeung lebah daging. Nah, lebah kulit sama, lebah paru-paru sama begitu. Sama-sama saja. Itu aya beda jeung saja teh ya. Semananya tuh, ya, al-surati yang mana al-surati itu yang mana nah? Al-surati yang mana nah tuh Ipal tuh eta. Geus kajawan kurangnya kan orang itu ya ketika mencinta sesuatu itu kan yang paling kuat itu ada kesamaan. Setiap orang yang ada kesamaan dia pasti saling mencintai. Contoh sarua miskina soalnya dia kena mengenal anu kurang laku kayak jeung kurang laku deui. Mau ada ikan jeung bisa menduda jeung duda deui gitu tah. Ngahnya itu nya. Kan gitu. Ngah hiji urut bangkrut jeung bangkrut deui gitu. Nu beunghar baduit ngajin jeung baduit deui gitu. Seperti itu. Tah ketika hamba sesuai geus riyadhahna benar, itu dia tidak akan mencintai kecuali ke Allah. Karena dia tidak merasa yang sesuai dengan dia yang pas itu enggak ada kecuali Gusti Allah. Ya ketika maknain eta bahwa saya itu jadi selama saya itu kuat di dalam hati, maka saya yang asli enggak akan muncul. Innani anallah la ilaha illa ana
Fa'budni. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Itu mah muncul, mah kelihatan ketika anak yang ini masih kena kuat gitu. Maka sebelum panak sungguhan itu ya nggak bisa, harus panak dulu. Cara makom panak gimana? Ya dikir yang sungguhan. Yang jelas dikirnya lain sebab hutang. Lain dasar hutang. Lain dikirnya emang orang geus rindu ka Gusti Allah. Ayo masalah urus ekonomi ya ekonomi dulu aja bereskeun gitu. Karena tartibannya seperti itu. Mau bisa orang yang ke Allah, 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 yang usul jeung Allah. Sementara pamajikan, Kang, pempes. Pempes abdi yang soptek. Mau bisa. Syariat mah bisa seperti itu. Ya, jadi kita yang usul ke Allah ditarik mah bisa. Masa selesaikan. Cara menyelesaikan ekonomi ya orang mantap kan unjian ekonomi. Cara menyelesaikan ekonomi adalah curang dah lain urusan aing, banyak ku Allah ge diantep. Tapi lain ka pamajikan ngomong itu lain. Ka urang aya ka pamajikan mah urusan aing di Gusti Allah nya ngembas ditumpakan aya Gusti aing gitu. Ayeuna daya kudu minta pempes ka Gusti Allah. Sia nu numpakanana. Jadi ka alasan gitu. Allah mengurus. Banyak ku Allah tadi urus gitu. Banyak ku Allah tadi ini mantap. Jadi penyelesaian ekonomi itu adalah mantap kepada pembuat ekonomi. Saya akan ulangi, penyelesaian ekonomi itu adalah mantap kepada pembuat ekonomi. Jadi selama kita mantap kepada pembuat ekonomi, maka ekonomi tidak masalah. Sama sekali tidak masalah. Innallaha khalaqa Adam ala suratihi. Rupa na Allah. Ya rupa na Allah. Lain Adam seperti panon urang ki Adam sanes. Lain Kang Ipal anu ieu lain, tapi Kang Ipal dalam pandangan ahli batin. Kang Ipal dalam pandangan ahli kasyaf gitu. Itu surahnya ya seperti itu surahnya. Paham tidak? Jadi Kang Ipal yang sudah panah. Ya sudah panah ya akan melihat tazalinya. Siapa lain sudah tidak ada. Ketika tidak ada yang ada yang maha ada. Jadi kita tidak akan menyaksikan yang maha ada sesungguhnya ketika orang masih ada selain yang maha ada. Dan yang ada dari yang maha ada itu tidak ada yang lebih ada daripada kita. Maka yang harus dibunuh adalah kita. Ngan ngabunuhna lain siga budak kamari ka dieu mawa peso dikurut lu. Dipaehan. Itu ngaceng guru ka YouTube. Guru ka YouTube bahaya. Ilmu nu kieu lah guru ka YouTube ulah nya. Teu sah. Gugurna ka YouTube, tapi ilmu nu kieu teh sah. Nyari ilmu kabayar hutang bisa wae nya. Ari ilmu khusus marifat mah nya walaupun ya kudu ka akangnya kudu panggil jeung akang ge, panggil jeung akang. Talaki ijazah. Dikiri ya waktu itu tidak bisa diajarkan lewat YouTube. Kang ada di mah officialnya Pak Ube Kang. Sah meureun anggar teu sari dia ya wakil mah. Ngalawan gitu. Ayo barbahaya wakil mah kudu hareup heula kudu kieu ijazah. Sajan bari official resmi kayak gitu. Tetapnya kudu ijazah kudu pake kudu hareup heula. Hareup tepang gitu. Talakinya ya wakil. Terus sabi mah rada lumayan lah nya. Yang paham babah itu. Memang harapan Akang paham sampai itu dan Akang mendapat tugas di Sena Sidik itu untuk ngajarin masalah iya sebenarnya. Jadi Akang untuk ngajarin masalah itu sebenarnya ya memang ditugaskannya. Tugas. Akang ngomong seperti itu ya memang kudu sebenarnya. Akang kudu ngomong harus seperti itu. Harus bicara. Untuk ilmu ini Akang harus bicara. Emang Akang udah mendapatkan tugas. Kudu Akang ngajarin anak. Kudu. Anu diajarkan aku mah ya. Itu urusan hutang baik insya Allah mudah-mudahan ya dikir cingnyaan belajar sedekah minimal 50%, nyantuni orang terus gitu. Tapi tadi kudu kahareupeuna ka Akang ngomong Kang abdi beureung jalankeun 50% ngomong heula sabdi heula beungeutna itu. Beungeutna kata teu gitu. Bisa-bisa kahuruan pan niwahna.
Teka bengetan mah kahuruan nih 50%. Teu mudah 50% teu mudah. 50% teu mudah. Masalah kudu ngapoe masalah mah lain ngajaran gitu. Ngapoe 50%. 50%. Ngajaran hukum nya loba anu ngajaran bisa. Tapi kan ngapoe kudu aya naon? Kudu ijazah khusus. Meh kuat. Wa nadru bi ainir rahmah wa nadrun bi ainir rahmah ilal hamin lahu ala zahiri labdihi wa ilal muta'assifina fi tariqi ta'wili wa nadrun itu terusnya wa nadrun jeung ningali bi ainir rahmah ku kasih sayang kan ku karunya nya karunya kasa ilal hamin lahu kanu ngamaknaan ya. Karena eta hadis innallaha khalaqu Adam teh ya. Ala zahiril labdi ku dohir lapan. Oh Allah teh siga Adam gitu. Irungna gitu naon. Eta karunya gitu patut karunya. Jadi karunyaeun nya saking bodoh berarti bodoh. Oh Allah teh siga kitu teh bodoh teh. Oh Allah teh bodoh. Wa ilal muta'assifina fi tariqi ta'wil atawa jelema anu menakwil dalam-dalam gitu. Nakwil di takwil gitu. Ada teh sarua nya pikarunyaeun teh. Pikarunya wa in kanat rahmatu lil hamil labdi aksar min rahmatihi lil mutawi ta'wil. Walaupun pada faktanya orang yang mentakwil dengan lapad kata-kata dohirnya itu lebih besar kasih nanti pikarunyaeunana dibanding kanu nakwil berlebihan nakwil walaupun li anna rahmah qadul musibah wa musibati ulaika aksar. Jadi musibah anu nakwil secara ngamanan selapad itu aksar musibah lebih gede sama lebih jauh tina kabenaran walaupun dua anak wa ini staraku fi musibatil hirman minal haqatil amri walaupun dua lagi sarua kahijab nu nakwil berlebihan kahijab nu makna apa adanya ge kahijab gitu tapi anu apa adanya makna apa adanya lapan itu lebih berbahaya lebih jauh daripada hakikat gitu. Tapi ku Allah ngahaja Rasulullah dicetak buat ngobrol seperti itu. Kan Allah ngahaja supaya kan Rasul nyebatkeun innallaha khalaqu Adam ala surati ngahaja. Tapi nu nakwil secara berlebihan tidak terbuka hakikatnya. Anu maknan secara dohir ge tidak terbuka. Nu mana terbuka nu menang hidayah, itu tahu pengen hidayah. Nu ngerti, nu paham kan agama nu bener gitu. Ning haja ku Allah. Jadi memang geus digitu kan gigiring ku Allah bikin geus di memang skenario na gitu kudu aya nu sesat, kudu aya nu bener, kudu geus digiring ku Allah geus ngaja gitu. Jadi kadang ya seperti itu. Jadi selalu dalam hal seperti itu dibulak-balik. Satu sisi la tafakuru bidatillah. Tafakuru fi khalqillah, tafakuru bidatillah. Tapi satu sisi innallaha la adam ala surati. Jadi seringkali geus tong pikiran Allah tong pikiran. Tapi satu sisi dibuka kuncina cik Rasul. Innallaha la adam ala surati. Karena naon eta jeung paradok gitu. Paradok. Jadi satu sisi Rasul nyebutkeun tafakaru fi khalqillah wala tafakuru fi. Satu sisi Rasul ngagiring supaya orang berpikir tentang Allah. Innallaha la adam ala surati. Ada ini diulak-balik gitu ya kan. Mau idul pahmi, tempatnya orang supaya bisa paham. Karena rahasia. Yang jelas ilmu seperti ini tidak bisa diambil dari kitab. Saya ulangi, ilmu seperti ini tidak bisa diambil dari kitab, tidak bisa. Komo tina YouTube. Tina kitab tidak bisa. Harus dia apa? Dari ahlinya. Dengan suhbah berpuluh-puluh tahun suhbah karek kabuka berpuluh-puluh tahun. Terus bareng suhbah jeung ahlina lain suhbah jeung ngabarengan ahlina. Ahli ma'rifat ya, tentu ahli ma'rifat. Nya akang kalau dia teu ngaku ma'rifat akang ngaku akang disuruh ngajarkeun masalah ieu gitu. Ya kan kemarin disisaku guru kumaha tuh. Akang gitu. Sana teh saya sidik. Sana sidik Abdullah nih ta.
Ajari ma'rifat pan. Jadi ma'rifat. Ya Kang tengahku ngerti ya Kang tengahku ngan ngaku dititah ku guru tah ngajarkeun. Ngajarkeun. Yang geus ajarkeun. Ngobrol Kang apa adanya. Ya pede-pede wae geus kumaha deui atuh nya. Geus kudu kumaha kitu faktana. Kudu faktana. Tidak bisa diambil dari kitab, tidak bisa. Pusing orang pusing. Saya memang pintuna lain tina kitab. Jadi pintuna tina riyadhah. Pintuna tina riyadhah. Riyadhah pun lain masalah urusan hutang cirian, lain urusan. Pokoknya geus lah nu hutang-hutang bendera putih geus nyerahnya. Urusan hutang. Artinya kumaha nu urusan hutang ya kudu dalila di dinah yang tidak dia mah gitu. Kudu ada dalila, enggak paham terus. Tapi walaupun urusan hutang lamun terus insyaallah nyampe. Insyaallah nyampe. Asal aya bagian baik. Asal aya bagian. Cirian asal aya bagian. Dan orang husnul ke Allah, oh saya aya bagian gitu. Husnul ke Allah saya aya bagian. Kita bolak-balik ke pajak lagi Kang, mudah-mudahan itu tanda aya bagian. Nah, amin. Pal haqiqah fadlullahi yu'tihi may yasha wallahu dzul fadlil azim. Pal haqiqah ari hakikatnu aslina fadlullah. Eta padolna Allah. Rahmatna Allah, judullah, kasih sayang Allah. Yu'tihi may yasha anu dibigieun ku Allah ka jalma anu Allah karep. Wallahu dzul fadlil azim. Jadi enggak bisa padol Allah itu dicari keluar padol Allah di mau bisa. Ulangi ya, iya. Kisi-kisi nanya ya. Jadi padol Allah itu hanya bisa dicari dengan padol Allah deh. Kayak Abu Yazid ngomong gitu, Robbi abhimni angka, pa ini la abhamu angka illa bik. Ya Allah, pasian abdi paham tentang Gusti. Sab abdi mau bisa paham ka Gusti, kecuali diberi paham ku Gusti. Jadi untuk dapat padol itu bukan doa kita, tapi oleh Allah. Jadi jalurnya lain. Saya tidak bisa. Jadinya saya tidak bisa. Engkau ya Allah. Nah, dia DP ya Allah. Aku tidak bisa paham ya Allah. Gusti pasti harus dipaham DP. Gitu. Jadi jalurnya. Gusti, itu bisa. Hayang, kalau dipaham Gusti, tapi itu mampu lamun. Nah, terus saya DP. Rasa hina, sajurusna. Terus mantep banget karena kabageran Allah. Kan Gusti abdi teu layak bisa makrifat ka Gusti, bisa usul ka Gusti abdi teu layak. Jelema siga abdi usul ka Gusti. Tapi kan ari kabageran Gusti mah layak. Mere makrifat ka jelema siga abdi. Ya tong jelema siga urang. Urang mah teu pernah ngabega teh. Teu urang insyaallah nya. Malik bin Dinar begal. Isuk-isuk ngabega. Jadi begal kene sore-sore jadi wali Allah. Isuk-isuk jadi raja na dunia, raja na brengsek. Sore-sore jadi raja na para wali. Saha? Bisa sah saja di Allah kerasa mah. Kamu jelema saha? Siga urang. Ngadinya rumpatna mesti. Tah itu kuncina gitu. Ya orang pede mau doh, saya kan tukang puasa. Daya wakil mah bebari gitu, aing tiba heula lagi. Diteureuy ku aing tasbih naik. Aja mau kita patut mah dah, geus moal harapan moal. Beungeut kita moal. Ngan lamun sakti nu kitu beunang, bisa. Nu kitu nu jamu kitunya, mun urusan sakti mah bisa. Sekadar sakti mah nya bisa nurunkeun hujan ya. Bisa ngagelokeun janda ya. Sekadar kita bisa. Ya. Tapi urusan wusul mah bisa. Mau kuat. Sabab lain dia judulnya. Jadi wusul itu padol Allah. Padol Allah itu hanya diberikan kepada ahli-ahli fakir. Innamas shadaqatu lil fuqara. Jadi sedekah Allah itu hanya diberikan kepada orang-orang fakir. Orang ngerasa yang hatinya hancur lebur dimakan kerinduan kepada Allah. Susah gelisah karena benar-benar rindu ke Allah.
bener-bener ngerasain tak diberi bray. Gusti abdi teh sabaraha hutang-hutangnya lieur angernya. Bae abdi hutang aja sabab asal jadi sabab marifat ka Gusti we. Tah, jelema nu kitu kabagian tah. Insyaallah geus dilah hutang geus jelas hutang abdi mah nya. Lieur geus jelas lieur kembali kudu buruhna we Gusti ngan mudah-mudahan we Gusti. Tina ieu hutang di sabab abdi wawuh ka Gusti. Nah, insyaallah. Insyaallah. Sababnya kasep. Maksud kasep teh sanes ka Habib. Ya. Nah, setiap detik itu Allah itu manggil. Setiap kejadian atau terjadi ke orang itu adalah wasilah orang supaya wau ke Allah. Cuma hati-hati orang nu garoblog. Nu barlegug. Sakabeh kejadian, sakabeh perilaku itu adalah undangan ti Allah. Undangan ti Allah supaya orang wau ka Gusti. Ngan urang nawe. Saddam min khalfihim. Saddam baina aydihim wa saddam min khalfihim. Pagi senahum bahum la yubsiru. Benteng di hareup, di benteng di tukang. Pagi senahum dipinuhan ku benteng-benteng supaya orang teu aya hidayah ditolak urang. Salah dimaknaan kabeh teh karipuhan padahal kabeh teh adalah pelukan ti Allah. Pelukan ti Allah, kabeh teh pelukan ti Allah. Teu aya sebenarnya mun di mata basirah nu sehat itu kekejaman Allah itu tidak ada. Kasih sayang. Cuma kasih sayang dalam bentuk yang tidak biasa dirasakan oleh orang-orang yang bodoh. Jadi sebenarnya hutang itu kasih sayang Allah. Hutang kasih sayang Allah. Ya, boga duit kasih sayang Allah. Ribu. Itu kabeh kasih sayang Allah, tapi dalam bentuk yang lain. Jadi Allah itu dina mere hutang itu, ya, lutfu Allah dina mere hutang teu kurang dibanding yang lutfu Allah dina mere duit. Sarua keneh dua nage jalan menuju Gusti Allah. Cuma karena otak urang goblok nya, geus dibekali hayo dicuci ku otak Firauniyah nya, ku hubu dunya, maka teu kabaca. Kelembutan Allah dina hutang teu kabaca. Kelembutan Allah dina mere hese duit teu kabaca. Di kabaca teh nala loba duit teh. Teka baca. Lutfullah dina teu boga duit teka baca. Padahal sarua lutfullah keneh. Lutfullah keneh kasih Allah keneh yang teka baca ku urang. Ciriannya sebab urang ketika urang hayang ka Jakarta. Ketika urang misal ayeuna urang ketika ayeuna urang ongkos dibere misal urang nuperan mobil irit ka Jakarta. Itu menuju Jakarta bukan? Orang nyupiran mobil, naik mobil menuju Jakarta. Itu ke Jakarta ini tak? Napi mah insya Allah. Napi. Akhirnya orang dipaksa, ditaikkan karena mobil. Lain orang ini dipaksa karena mobil, dibawa ke Jakarta. Napi ke Jakarta. Sarua ke Jakarta nama. Jadi numana wae itu adalah jalan menuju Allah. Jadi bagaimana kondisinya pun Allah itu mukbilun ilaih, menghadap ke kita supaya orang bertemu Gusti Allah.